Tenang, we. Keur ngulas-ngulas motor jak ah. Motor nu beureum itu ka mana? Digadekeun 2000 jeung meuli rokok Magnum. Can diudud euy. Geus lila digadekeun. Geus lila. Ieu nu saya. Nu urang ieu menang meuli anyar kan. Anyar. Heeh. Mana ka mana? Ek ulin. Ulin we ka dieu. Geus ieu ka mana? Ek ulin. Ka mana we ayo. Ayo teh lah, tapi tong ka motoran nih. Can di bensinan ieu rada mangpat karbuna. Rek ayeuna wae ulin. Ayo. Ka mana ulinna tuh? Neangan awewe. Ayo. Ka belah mana bawa we. Bingung ya kata bensin naon nu bener teh. Ayo tuh. Besok mah teh lah terong gitu. Ka mana? Ka mana bisa ulin heuh gitu. Sok teh lah, hati-hati nya di jalan. Heuh. Urang rek rokok ah. Ah, punten ah. Bade teh mos ari bumi api di mananya? Oh, ka itu mah. Nya tuh ah. Nuhun ah. Anjing. Eta urang mana euy? Hah? Asa apa tong kitu anjir? Teuing. Can apa urang nomor dia nya? Teuing nya, tengah denger. Tengah denger. Goblok teh jelema cenah. Tanya aja ngomong naon goblok. Aing orang mana orang ieu. Aing mah ukur nanyakeun emang si Alpi di mana kumaha sorongot kitu ngajawab ah. Ah nangan si Alpi aing ah ah. Ning mana geus di dieu jak? Oh, geus tadi aing euy. Lah aing nungguan mana euy? Ning kieu ning eno. Tuh eno. Tah atuh nyamper. Ka mana? Hah? Ka mana? Heuh, celanggepan tadi ning mana teh heula sing teh. Ari pas geus itu geus aing ulin ka dieu. Ah, gara rambut ini. Ratu. Sarua. Mana ka mana ya? Eh, anjing. Ada tinggalan bah HP di imah aing balik heula. Heula ka dieu nya. Ayo, Heeh. bae tuh. Ayo. Ayo. Euy, jalan teh. Tadi cek budak tadi. Tadi ye. Tadi ye. Nu bener mah euy. Ah, ka deui ah. Aing mah mah jelema teh nu ngabejaan teh. Sia lieur kieu jalan teh ka dieu ka dieu. Tadi geus ka dieu ka dieu ka itu ka dieu. Mana nu benerna aing mah aduh. Geus ah aing pasrah we ah. Aing budak nu tadi nya euy. Heeh wah. Hanya. Hah? Nu tadi jeung naon nya? Heeh wah. Nu tadi wah. Cut cut. Bagong teh saha jelema teh? Eh, ah, punten ah. Cing sia. Dirinya nepi ka paeh. Nya ah, nya. Ampun ah. Ya, sia nanaonan eta babaturan aing anjing. Ah. Ieu babaturan aing naon. Tadi anjing. Waktu geungah urang euy, cariking duaan ieu. Heuh, atuh datang gitu carana beuh. Ieu babaturan urang orang jauh. Kumaha tingali sok. Urang keur caricing anjir, nanyakeun, aduh teu sopan beuh. Heuh, buru anjing minta hampura aing mah minta hampura teh nya, buru minta hampura. Heuh, atuh sok. Hampura hampura buru buru. Anjing aing mah hampura hampura. Buru buru buru. Anjing aing mah hampura hampura. Goblok Aisyah. Geus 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 bae siksa. Anjing. Kumaha anjing ngarelakeun sia teh babaturan hungkul, babaturan aing hungkul lagi. Oh, tapi kumaha aing heuh buru kitu lah. Mana goblok tadi si sia. Anjing, anjing aing anjing tadi goblok. Aing. Goblok, aing goblok. Gerak aduh. Aing teh. Jak, main aja gitu ngobrol urang. Aing era beuh. Mana boga masalah walaupun eta masih tidak berarti. Yang kenapa memang kalau jeung babaturan lah apa mereka. Omongkeun secara baik-baik ke urang carana atuh. Ada kumaha we. Aing heuh, heuh, urang ngerasa gitu. Cuman heuh, emang lah eta anyar gitu kalau mun heuh. Bae lah sampai malum we. Tapi ulah saling dendam we. Goblok. Naon? Goblok. Naon sia? Balik. Aduh, anjir jangan tadi dia nyangka euy. Nah, Aing jadi gelisah. Ya. Ya. Oke guys, lihat keseruan syuting kita guys. Ini juga guys, anti settingan guys. Anjir. Oke guys.